Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng patepande sareng ibu dina pengajaran bahasa Sunda. Kumaha daramang siswa-siswi sadayana, mudah-mudahan aya dina kayaan sehat walafiat. Siswa-siswi sadayana dina danget ayeuna urang diajar materi ngeunaan rakitan lantip. Mangga perhatikan contoh dina layar. Kuring keur nenjokeun nu meuleum sate. Kita contoh kahiji. Anu kaduana, leh ieu teh seungit nu meuleum sate. Tah, dina contoh kalimah tadi aya kecap nu meuleum sate. Dina contoh kalimah hiji nu meuleum sate mangrupa katerangan tina kecap nenjokeun. Jadi, nenjokeun nu meuleum sate ngandung harti nenjokeun jelema nu keur ngasakan sate ku cara dibeuleum. Beda jeung ungkara nu meuleum sate nu dipiheulaan ku kecap seungit saperti dina contoh kalimah kadua. Siswa-siswi sadayana ungkara seungit nu meuleum sate di dinya teh teu ngandung harti seungit jelema nu keur meuleum sate nanya, tapi ngandung harti seungit sate anu keur dibeuleumna. Jadi sanes jelemana, tapi seungit sate nu keur dibeuleumna. Tah, upama ditilik tina jihad logika basa mah ungkara seungit nu meuleum sate jadi ngandung hate seungit sate nanya anu keur dibeuleum. Jadi kalimah eta teh jadi kalimah anu henteu logis. Tapi dina paguneman sapopoe di antara panyatur bahasa Sunda mah eta teh dianggapna hal anu lumrah tawatos biasanya. Jadi kieu ya, upama anu nyarita kieu, seungit nu meuleum sate, nu diajak nyarita teh geus ngarti, geus lantip budinya. Maksudna teh lain seungit jelemana, tapi seungit satena anu keur dibeuleum. Tah, eta teh ungkara saperti kitu teh disebutna rakitan lantip. Ya, naon? Rakitan lantip. Ayeuna urang perhatikan deui contoh saterusna. Si Kondi keur ngasurkeun seuneu. Nomor hijinya eta. Si Odong dititah miceun tampolong ku bapakna. Takenya, upama urang ngadenge ungkara seperti nomor hiji tadi, urang teh ngarti karena maksud anu nyarita. Yen anu diasurkeun ku si Kondi teh lain seuneu nanya, tapi naon coba? Tapi suluhna anu diasurkeun supaya seuneuna henteu parem. Tah, kitu nya. Anu kalimah nomor 2. Jadi anu maksudna pangmiceunkeun tampolong teh lain tampolong anu dipiceun gitu nya, tampolong mah kudu dibawa deui gitu nya, sapertos kitu. Bu, jadi naon sih rakitan lantip teh? Jadi rakitan lantip teh nyaeta kecap anu diucapkeun maksudna kaditu tapi hartina kadieu, atawa kalimat anu salah tapi nu ngadenge mah teu ngarasa salah jeung langsung ngarti. Kumaha siswa-siswi sadayana ngartos aturan teu? Nya, contoh nu lainna ieu ngarah leuwih paham. Gedekeun tipina. Nya, gedekeun tipina. Nah, tipina anu kudu digedekeun teh lainnya. Tapi maksudna mah sora tipina. Ai tipi mah teu bisa digedekeun nya. Sapertos kitu nya. Atau contoh anu kaduana, abdi hoyong asup TV. Nah, bisa gitu asup TV nya, maksudna mah hoyong eksis dina TV nya, sapertos kitu. Kumaha siswa-siswi sadayana? Tah eta mangrupakeun pedaran ngeunaan rakitan lantip. Jadi gedekeun tipina, asup kana TV, kan eta secara logika bahasa mah eta teh salah, tapi kadanguna kuno batur nyarita mah eta teh kuno ngadangu mah nya eta teh biasa-biasa wae kitu nya dina paguneman sapopoe kitu nya. Tah, siswa-siswi sadayana sangkan hidup langkung paham kana materi
pedaran ngenaan rakitan wantip, mangga hidup dicobi heula ngerjakeun latihan soalna mana teangan maksudna kalimat eta naon, terus bagian anu histologisna mana, tulis bagian histologisna siga tadi gedekeun tipi gedekeun tipi, nah berarti eta bagian anu histologisna. Seperti itu mangga dikerjakan, tinggal dina layar latihan soalna. Sabada hidup mengerjakan soal, mudah-mudahan langkung kahartosnya, langkung paham karena materi latihan nanti. Sakitu wae padaran dina danget ayeuna, pembelajaran dina danget ayeuna, mudah-mudahan ka atos. Tepang deui di video-video salajengna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.